hiji leungitkeun heula pinceun heula aen najisna barang najisna lamun aya naon aya tai anjing tai babi pinceun heula lap heula sing bersih nepi ka leungit bauna warnana rasana mantap nya garing siga hukmiah teh tuluy geus kitu kumbah kade biji najisna ulah ka mana wae nya biji najisna kanu jauh ka mana ka Surup ka Solokan ka Citarum ka mana kade ulah jorok biji najis tuluy kumbah barangkali 7 kali di ngumbahna oge. Kumaha mun 7 kali can bersih wae. Tuluy kita bersih. Kumaha lamun sakali apek teh karek 3 kali jual bersih. Sah teu? Teu sah. Anggar kudu 7 kali. Tah, terakhir make taneuh salah sahijina. Campuran taneuh salah sahiji kumbahana. Rek di awal, rek di tengah, rek di akhir. Terus kada digaringkeun heula. Pada digaringkeun teu naon rek langsung oge. Penting leungitkeun heula. Najis alusna antep hukmiahkeun heula. Tah lamun langsung di tengah naon. Penting mah naon? Lamun ayeuna aya keneh, contoh di teras aya tai anjing. Tuh jual di banjur tah jadi najis kabeh. Kecuali dileungitkeun heula ayeuna jempol kunaon lah di ku kertas atau ku lap kunaon nya jempol teh mah kada si asupkeun kada hati-hati coba cilik na we nya bisi ka dieu bisi untal antel terus sing hati-hati kana najis sing hati-hati tapi buang ka tempat anu naon ka Citarum atau ka mana anu tong di mana wae ka tong sampah kade terus gitu aya keneh nya sesana kan bau keneh terus lap deui terus nah limit cenah ieu cenah bersih jadi najis leungitkeun najis lap deui lap dan beres langsung geus leungit ambeuna geus leungit ayeuna leungit rasana rek digaringkeun apek antep geus rada geus garing banjur ku 7 kumaha ku 7 kali ngabanjurna teh cara ngabanjurna teh kitu. Nah, mana ieu saking najis. Banjurkeun kana kuliah eta. Jadi si tempat najis kudu kabeh ka banjur. Mun anu gadi teh ka banjur, tah ieu kudu ka kumaha. Berarti can ka kumaha kudu 7 kali. Make taneuh salah sahijina. Kumaha mun kabehanana dicampurkeun, na ember teh jeung naon jeung taneuh alus. Terus 7 kali kumaha hiji, 2, 3, apa jual bersih ku 3 ge. Tetap kudu naon 7 kali kudu 7 kali syarat ya kudu 7 kali apek teh geus 7 kali can bersih keneh we terus nepi ka bersih sabersihna kitu kadas kudu bisa jeung praktekna ge nah da bari praktekna ngan kudu api kumpul kudu hati-hati siga ge nya kudu karti aya yang najis rek tai pokona namanya najis anjing jeung babi rek taina rek air liurna rek naon we ai bulu nama aja itu nama kalau ka banjur cai si caina kan mun ngacelakunya jadi najis soalnya abi kasus foto di Palembang di Bupati ibu anjing memang kau penjaga sih karena di Palembang mah kan badannya mah udah bagus udah bau itu jeung naon jeung babaturanana anu bisa dipakai suci anu sifatna sarua siga batu nyerap suci bisa ngalaan najis lain barang anu dimuliakeun ku syarat tong dahareun tong tulang tong naon aya tisu nyerap teh nyerap suci teh suci terus bisa ngalaan ka najis nah, bisa dipakai suci tisu nyata dipakai meper teh dipakai ombah terus terakhir dabang tina lemak proses dabang teh eta proses mensucikan kulit bangke kecuali yang teu bisa disucikeun nya eta kulit anjing jeung babi jeung turunanna teu bisa disucikeun salian ti kulit eta mah kabeh bisa disucikeun kulit orai kulit mau
teh kabagi dua suci tina naon najis yang ada najis sareng ada nah najis geus beres sakitu bab najis tinggal nyaritakeun hadas aya hadas aya sabaraha dua aya dua hiji hadas kedua hadas naon hadas leutik teh perkara anu ngawajibkeun kana hadas leutik hadas kabagi dua hiji hadas leutik kedua hadas ageun naon hadas leutik teh perkara anu ngawajibkeun kana wudu di mana rek salat di mana rek maca Quran baca Quran apa naon kudu suci tina hadas leutik ye hadas gede aya nyucikeun naon ku wudu hadas leutik mah atawa ku tayamum jadi hadas leutik teh nyaeta perkara anu ngawajibkeun kana wudu aya hadas gede perkara anu ngawajibkeun kana adus atau mandi besar teh gitu. Nah, kayak orang bahas bab wudu insyaallah bulan payun. Terus bahas bab adus, pasunatanana, papatalanana, paharamanana. Aya kayak terus bab adusna. Gitu. Terus beres bab adus terus bab tayamum. Lincah. Terus kayak praktekna. Dalam praktek. Beres tayamum, wudu, adus, sudah nincakan mulai sholat. Kayak ayah sarasan sholat, terus perubahan sholat, pasunatan sholat, obok bisa dina sholat, pembatalan sholat. Terus maju deui kana bab saum, bab puasa kumaha puasa. Terus pembatalan puasa. Beres bab puasa terus nincak kana bab zakat. Kumaha zakat? Aya sabaraha aya zakat. Nu fardu aya sabaraha. Terus zakat teh sabaraha persen kumaha hukum zakat. Terus nicak kana bab haji umroh. Beres nyaritakeun eta. Terus nyaritakeun dina tah beres eta ubudiyah. Pan fikih teh kabagi sabaraha? Opat ubudiyah. Dua muamalah, katilu munakahah, kaopat jinayah. Eta ubudiyah mah eta tentang toharoh, tentang sholat, haji, puasa, zakat, jihad. Nah, terus ini insya Allah sebenarnya itu karena bab muamalah, jual beli, gade, kumaha bersosialisasi benar cek hukum kumaha. Nah, kayak dina eta. Nah, bedana ubudiyah jeung muamalah. Ari ubudiyah mah ibadah khusus ka Allah. Ubudiyah mah tentang ibadah ka Allah eta. Lamun bab muamalah, ubudiyah muamalah mah nyata peribadahan karena sesama makhluk. Jadi tentang ibadah karena sesama makhluk. Eta muamalah. Terus kene cak deui kana bab munakah. Kumaha syarat sah nikah, kumaha kewajiban istri suami, talak, rujuk dan lain-lain insyaallah. Tuh, mata rek kawin teh nya kudu kabogoh heula bab ubudiyah, kudu bisa heula suci. Kudu bisa heula wudu, salat, haji, zakat. Terus kudu bisa dina muamalah, kudu bisa dagang, usaha, kudu apal hukumna. Kalau munakah kawin. Terakhir jinayah. Eta mah tentang hukum pidana, tentang hukum-hukum anu bersangkut paut jeung naon hukum negara. Oke. Wallahu a'lam. Kita ada 7 anu atos ya kalewat ya nu poho deui insyaallah balik apa kayak dina ma usama'i nyata cai hujan wa maul bahari kaduana cai laut wa maul nahri yang katiluna cai wahangan wa maul biri yang kaopatna cai naon biri Wamaul biri jeung ka imana kaopatna jadi sumur kaopatna wamaul laini jeung ka imana cai nyusu mata air wamaul salji jeung gageunepna cai salju cai es wamaul barodi
sareng katujuhna cai ibun. Cai ibun sok aya cai ibunnya dina ieu. Tah kumpulkeun kurang cai ibun teh dina wadah. Bisa dipake suci sabab hukum teh naon? Suci. Sabab tadi cai anu menang dipake suci, menang dipake wudu, pake adus, pake ngilangkeun najis aya 7. Nu atos ya. Hiji cai laut. Terus cai naon? Kedua cai laut. Ini cai hujan, kedua cai laut, kedua cai walungan. Terus kaopat cai sumur, kalima cai wan nahri cai sumur, kalima cai mata air, cai nyusu sebutnya. Kagenep cai salju, cai es, katujuh cai ibun. Sakitu. Sumal miyahu saterasna ari cai ala arba'ati aqsamin eta kabagi kana 4 bagian. Di dieu mah dina anu tos ditulis mah aya 5 hukum cai teh ya. Hukum cai teh aya 5 hiji tahirun, mutahhirun eta cai suci, bari bisa dipakai suci. Gairu makruhin sarta henteu makruh dipakena. Gairu makruhin sarta teu makruh naon isti'maluhu makena itu cai. Aya teh. Wahwa jeung ari eta cai nu kitu teh al-ma'ul mutlaqu disebut teh cai mutlaq. Eta cai anu 7 teh. Disebut cai mutlaq cai nu 7 teh. Hukum teh naon nu 7 teh? Tahir, suci bisa dipakai suci. Cai nu 7 teh disebut cai mutlaq. Yang kaduana wa tahirun eta aya cai suci, anu suci, mutahhirun tur anu nyucikeun bisa dipakai suci. Makruhun tapi makruh naon isti'maluhu makena eta cai. Wa huwa jeung ari cai anu kitu teh nyaeta al-ma'ul musyammasu cai anu kapanasan ku panon poe. Ma'ul musyammasu disebut cai anu kepanasan poe teh anu sabiji teh yang kamarinya dina wadah anu naon anu besok berkarat kecuali perak emas makruh susah eta mah suci bisa dipakai suci terus suci tapi makruh teh lamun panas si caina naon sababna matak naon efekna teh make cai kitu teh sok matak naon boga penyakit baros pigmen belang penyakit belang malah menggestis jadi teu makruh. Jadi makruh teh mun panas. Terus katiluna wa tahirun katiluna aya cai anu suci ghairu mutahhirin tapi teu bisa dipakai suci li ghairihi kanu sejena bisa dipakai najis, bisa pakai adus, bisa pakai wudu. Wa huwa sareng ari cai anu kitu teh al-ma'ul musta'malu nya teh cai musta'mal. Naon cai musta'mal? Cai bekas cai anu urut dipake ngilangkeun hadas sareng najis hukumnya. Hukum nanti kumaha? Suci tapi apa dia tahirun goer tapi sama orang nandean cai pas wudu teh ditandean terus orang aya najis tapi geus bersih bauan naon disebut najis hukumnya teh ulah di banjur tah cai anu turun tina eta teh disebut cai naon cai mustahil hukumna kumaha suci tapi disebut cai naon mustama ada ulah pahili ingke ulah kakeco tak kudu naon kudu benar-benar paham kayak si kakeco kita salah ieu disebut kudu najis padahal suci bisa dipakai nyuci kopi nyuci teh terus hiji
cai mustamal wal mutaghayyiru jeung kaduna cai mutaghayyir. Naon cai mutaghayyir teh? Cai anu berubah bima ku perkara kholito nyampuran bukan aja perkara bayane mah teh naon nyaeta minat thahirati dina pirang-pirang barang anu suci. Minat thahirati dina pirang-pirang barang anu suci nyaeta cai mutaghayyir teh. Disebut cai mutaghayyir teh cai anu barobah ku barang anu suci disebut teh cai mutaghayyir. Hukumna teh kumaha? Suci tapi teh dicikeun. Seperti ieu tah cai. Itu asalna teh cai herang. Cai nanti asalna teh bisa dipakai suci. Nah, siga cai kieu bisa dipakai wudu, pakai micin najis, dipakai adus bisa. Bro, sekun teh hari teh barang suci barang najis. Cuci. Nah, masukkeun itu kan jadi robah. Jadi mutaghayyir. Jadi robah. Disebut cai naon? Cai mutaghayyir. Kumaha hukumna ieu cai? Suci. Suci teh bisa dipakai wudu teh. Naon sababna? Berubah warna. Berubah warna. Berubah naon? Berubah aena. Tina tadina suci berubah hukumna. Jadi tina tadina mutahhir jadi guer mutaghayyir. Tangke aya kabagi sabeuhi cai mutaghayyir teh. Dua. Kabagi dua hiji. Kedua Kholid. naon mujawir? Cai anu berubah ku barang teh campur. Contoh Mujawir cai. naon mujawir mah ku kacampuran naon cai kacampuran ku barang anu naon teu nyampur. Seperti naon? Kai. Orang boga balong terus dikeuman kai jadi bau ditempok kai mah utuh kene si kai namanya teu hancur. Nah walaupun bau walaupun kieu hukumna teh suci bari bisa dipakai suci disebut mujawir. Lain ku kai wae kunaon ku barang anu naon teu nyampur teu naon teu ngahiji tah siga teh mana teh mah ngahiji nyampur teu bisa dipisahkeun. Bisa teh dipisahkeun ina walaupun geus diangkat. Anggar teh cai teh disebut. Eta mujawir aya ieu mukhalid. Naon mukhalid teh kabagi sabeuti? Cai anu berubah ku barang anu nyampur. Nah, mukhalid kabagi Dua. bagi dua hiji Ulur cai. hiji barobah kulur cai, kadua ku lain Mulai ulur cai. Nah, mana wae dulu cai teh? Uyah Hiji, laut. uyah laut, kadua Tanah. taneuh tah kudu apa? Gimana aya cai tah sagelas saember suci bisa dipakai wudu. Terus aya dinaonan? Diuyahan. Ku uyah laut lain ku uyah daratnya aya pan uyah daya, uyah gunung. Terus sakumaha? Pika pinuh ku uyah, pika jadi asin, hiji campur. Kumaha hukumna? Suci teh? Suci. Bisa dipakai suci? Bisa. Naon sababna? Dulur cai. Sabab ku dulur cai barokah. Tuluy kacampuran taneuh, suci taneuh nantinya. Tapi ka jadi kiru. Suci teh? Suci. Suci. Bisa dipakai suci? Bisa. Naon sababna? Dulur cai. Iwal kedua eta. Walaupun barobah kasidah tetep mutahhir. Terus kaduana cai barobah teh ku Lain dulur cai. SBJ bagi dua hiji secara ini kedua secara aya campur tangan manusia dan campur tangan manusia bagi dua aya nu saeutik barobahna aya anu loba seperti kumaha contoh anu cara alami barobahna seperti naon balong dina balong teh ada tangkalan tangkal jamur tangkal naonnya tangkal teh tangkal tuluy murag sorangan gitu dibuang karena balong tapi kan jadi berem jadi sengit jadi barobah gitu nya nah suci teh eta balong hukum Suci. cairnya suci bisa teh dipakai suci nah bisa teh naon sabab nah ade sabab alami barobah lamun digebrang-gebrang teh tangkalanana supaya murah bubuahanana. Nah, itu mah campur tangan manusia lain alami gitu.
barobah teh naon teh dihampura suci tapi teu nyuci. Tidak. Lamun barobah anu alami suci tapi suci tuh Mencuci. seperti itu. Kaduana aya anu ku campur tangan manusia. Seperti kunaon? Contoh cai kanaonan kakopian saeutik. Nah, lamun saeutik kakopian takan tehan misalnya saeutik contoh ieu. Nah, jadi disebut cai enteng teh. Itu. Cai kan tehan. Ku barang naon? Barang suci. Nah, lamun barobah saeutik hukum itu suci. Bisa dipakai suci teh? Bisa. Sebab naon? Karena etik barobah. Tapi aja lamun ieu dipikeun jadi naon? Loba kacida ieu barobah. Tohir gue mutok. Tahu kasabunan. Cai ember kasabunan. Disebutnya cai naon? Cai kasabunan lain cai sabun. Lamun loba sabunan dipikeun jadi ngamut cai sabun disebutnya. Pindah ngaranna. Terus kaopatna wa ma'un najisi nyata cai anu najis. Aya hukum teh nyata aya cai najis. Kumaha cai najis teh wa huwa jeung ari cai najis teh nyata allazi halat fihi najasatun. Allazi halat anu menggon fihi dina itu naon? Dina itu cai teh, dina itu ladi teh naon najasatun najis. Jadi cai anu kanajisan. Alladzi halat anu menggon fihi dina itu cai naon najasatun najis. Itu cai najis teh nya teh cai anu kanajisan. Aya sabaraha najis? 20 cai najis. Barang anu najis teh 20 tadi mana aya cai suci? Nyata ta ieu. Wa huwa jeung ari cai najis teh nyata dunal kullataini. Cai anu kurang ti 2 kulah. Au kana atawa aya. Ieu cai teh kullataini 2 kulah. Patagoir mangka barobah. Ieu cai teh itu kunaon ku najis. Walaupun 2 kulah pas nya lamun barobah mah atawa leuwih. Lamun barobah mah anggar jadi najis. Beda jeung cai saeutik. Tuluy kanajisan rek robah rek terobat naon? Najis. Beda jeung si 2 kulah. Lamun cai 2 kulah pas tuluy kanajisan robah we saeutik najis. Itu. Najis. Lamun Lamun pas. Sebab naon? Pas. Contoh aya 2 kulah pas dina wadah pasagi. Pas pisan 2 kulah. Terus kanajisan teh cak-cak atau cai ompol. Walaupun saeutik tempo we. Robah we saeutik kabeh najis. Sabab naon? Pas 2 kulah. Eta lamun rek nyempak Dileuwih. leuwihan. Malah mun cai 2 kulah leuwih kanajisan. Lamun barobah najis teh. Nah, Mun berubah. barobahna kacida Najis. najis kabeh. Lamun saeutik barobahna Itu. anu barobah naon kulo najis. Nah, cenah siuk we piceun. Sakitu. Wal kullatani sareng ari 2 kulah teh, cai 2 kulah teh nyaeta khamsa mi'ati ritlin. Nyaeta 500 kati bil Baghdadi kalawan kati Baghdad. Takriban kurang leuwih fil asohi dina kaul anu asoh. Dina kaul anu naon anu jumhur para ulama. Nah disebut cai 2 kulah nyaeta khamsa mi'ati ritlin 500 kati Baghdad. Lamun Jawa 300 leuwih 5 305 kati Jawa. Sabaraha kilo cenah lamun ku kilo? Sakilo teh. Nah, buka di bongkar di. Wah, beda buku. Biasa. Wah, jadi catat. Kakak itu 1 kilo. Tuh, sakati teh sakilo kurang lebih
Sakila berat seberakil. sakit apa sakit naon sekitar Ini sakit tulisnya kaki sama dengan kilogram. nya nah lamun ku liter sarua jeung saudara 216 liter atau 220 liter nyokot naon nyokot hati-hati nah ikhtiar padahal mah 216 liter teh geus naon geus teh geus 20 di mana EC 216 liter naon 216 liter pas EC 20 pas mata keleuwihan ikhtiar hati-hati jaga-jaga keleuwihan jadi 20 liter jadi sakumaha supaya lamun kana najisan teh lamun robah saeutik jadi naon teu najis tah anu robah na ieu najis siup dicet lamun robahna robah kumaha kabeh najis apa teh jarak 3 poe jadi naon leungit deui bauna najisna leungit dengan alamina kumaha tah saya tah suci deui suci deui cai 20 leuwih kitu bedana mun cai kurang di 20 mah walaupun geus bulan-bulan tuh jadi herang deui jadi leungit bauna anggar kan najis nah sakitu wallahu a'lam bishawab tinggal pasal wajuludul maitati cara naon cara mengkuliti cara membersihkan kulit bangke apa sih dina bab najis sama dibuka bab najis teh ngabahas sabaraha hiji bab najis teh hiji ngabahas barang anu bisa Jadi suci dina najis asalna teh sabaraha Tilu. hiji arah walaupun oh iya kita biasa balikan di bab najis teh ngabahas sabaraha rupa Ayat 3 pembahasan. aya ngabahas sabaraha perkara bab najis hiji ngabahas Pasal barang najis bisa kedua jadi ngabahas suci. Hukum najis. katilu ngabahas Cara ngilangkeun najis. nah ngabahas tilu perkara Aya apa? nah hiji ngabahas pasal anu Barang najis. barang anu suci bisa jadi naon Suci. barang anu najis bisa jadi suci hiji Arah. arah di mana naon Jadi cuka ku dirina sorangan tanpa dicampuran arah naon bisa diolah jadi naon jadi cuka asal naon diolah nanti secara alami teu make campur obat anu secara alami gitu nya nah itu jadi naon jadi cuka jadi naon jadi halal jadi teu najis asal mah najis arah teh haram di naon terus diolah nepi ke jadi cuka asal malahna ulah dicampuran naon teu make obat itu ini lahnya nah lamun nyampuranna make obat bahan-bahan lain supaya cuka nah eta mah teu sah anggar najis walaupun jadi cuka upami cai peuyeum siapa ya anu tiragi geuning proses peuyeum ketan eta barang najis bisa jadi suci. ada eta peuyeum barang suci teh Suci. tuh Tapi kan China mun si Erting bisa memabukkan. nah sakur anu mamabukan jadi naon hukumna najis kullu musayyarun naon najis sakur perkara sakur inumeun dahareun anu naon anu mamabukan najis hukumna tapi engke najis teh aya naon aya kabagi dua aya najis naon maknawiyah aya najis aya hukumnya Iya. aya najis maknana aya najis dohirna zatna seperti eta tah alkohol kabagi dua kalau ulama teh alkohol teh cek sawareh mah najis lamun kabawa salat teu sah salat cek sakala deui najis teh naon kalakuanana di mana diinum kalakuan kitu teh naon najis kumaha mun kana awak seperti parfum aya etaan di bawah salat kumaha najis teh teu naon teu najis ya sabab aya kisahna junjunan bade ka masjid sareng para sahabat bade netepan
we aya nu keur jarudi aya nu keur marabok di sisi jalan si arak teh naon dibahekeun tajongan tapi ka naon ka jalan tuluy katincakan para sahabat teh lebat teh ka masjid we tepan tajung jalan naon teu nyae berarti naon teu najis lamun ka bawah salat sah salatna seperti parfum mah kadenya lain getih lain beda deui sakur perkara anu memabukkan hukumna najis berarti hukum puyem dari itu ya. peuyeum mah teu najis China ieu ah saya mun loba ting kan Ada fermentasi kumaha kan sok ada jarang ngomong itu biasanya